Nang Beo Channel, midangkeun dongeng Sunda serial misteri di kale-kale siratu pele-pele wilujeng dangukeun kru. Harita nalika keur jongjon bae nyi eta Jang Kohar teh keur ngobrol jeung maparaji nya eta Ma Jojo keur bari nungguan nu wani esih. Dina karasa peuteung mah beuki kareup. Harita teh di jero kamar nyi esih teh gegeroan. Kang, itu Sukiat Kang mah. Tulungan abdi mah. Kadeung sora nyi esih anu menta gegeroan ka maparaji jeung nu jadi salakina. Nya Jang Kohar. Ma. Rupina pun bojo teh parantos karaos mah. Tos Sukiat. Rupina bade berojol ayeuna panginten. Cik Jang Kohar harita reuwas. Aloh, atuh hayap. Kumaha urang teh hayang ieu urang pariksa ieu. Cik Ma Jojo harita bari koloyong asup ka jero kamar. Harita teh. Yeuh si anu keur nyanda harita teh bari muringis ngararasakeun anu beuteungna anu karasa nyeri. Nya mules anu kacida kaliwat saking. Kehela atuh jeuh kabeneran emak teh. Deung hayang kaberatan heula nyai. Ke tungguan sakeudeung da kumaha geus diragap teh ieu teh. Heeh kari nungguan sababaraha lila deui, moal lila deui nyai. Kehela emak teh aduh. Bisi ke keur waktuna. Keur waktuna maradian mer emak teh. Teu kuat ku hayang kaberatan. Nya tungguan sakeudeung nyai. Cek eta mah paraji manehna teh hayang kaberatan heula ka tukang. Pok atuh tumanya ka Jang Koharin waktu harita. Nya di mana dituangan imah teh aya tempat pacilingan ujang. Aya mah ka penggar bae keun ka biliong jajapkeun. Geus kitu mah harita teh mah paraji di jajapkeun ka jamban anu aya di atawa pacilingan anu ditukangan imah. Atuh geus kitu mah Jang Kohar mah leos asup deui ka jero imah. Mainan ngahujag ngahudang kena jadi mitoha na. Ya eta Paom Bang Mang Odi ejeng biune. Atu harita ngadenge yen penuh jadi anak na ngis erek waktu na lahiran. Ngis kerep dina karasa mules na. Atu harita Mang Odi tepok tasarita. Hei nujang, kamana arima para jina? Nuju kaha beratan heula. Itu dipengker pak. Cik eta Jang Kohar harita teh. Ya ini kumaha. Sing kuatnya. Sing bisa. Sekedeng deh. Utin ini teh bakal mada kalam dunya. Cik eta Mang Odi harita teh. Anya tuh. Sing kuat deh. Sok ngadoa atunya. Ku mah didoakeun sing selungsur langsar ieu nyai, ulah loba pikiran sok. Tenang we da geus biasa ari awewe mah. Kitu biasa anaknya. Ulah ngarasula lamun nalika keur ngaburojolkeun teh. Ceuk harita teh ceuk biune ngababarah kana jadi anakna. Enya mah. Aduh, kemana ari mah paraji? Aduh, geus teu kiat teh. Ceuk harita teh. Harita nyune harita teh bari ngaragapan beuteung anu geus teu kuat. Eta utut inji teh terjelan hayang kaluar. Kocapkeun harita maparaji anu keur aya di satukangeun imah. Anu keur kaberatan harita teh dak dumadak kayaan teh ngadadak keueung jeung geuman. Cing kayaan harita teh di paceringan teh ngadadak poek jeung jempling teu kadenge naon-naon. Tadi nama soragaang jangkrik ciang-ciang diserada teh kiwari mengendak sepi. Atuk itu keayaan anak harita maparaji kacida kaget nak. Ae, ambuing ayah naon iya teh. Nah, aget jadi poek iya jeng teka tingali curuk-curuk acan iya teh. Jeng doi, bentang nu baranang tengah ada teka tempo iya nak mah. Alah, bulu punuk aing meniting puring kaki. Cek harita membaraji harita teh. Keur kitu teu karasa tukangeunana. Aya ramu-ramu leungeun anu nyecep tiisna pe kana
punuk nak. Pel, kadang paling ngenten apa karisannya ceptiis. Alah, naon iya teh. Cik etan ini mah paraji mah jojo hari tete kaget. Sebab punuk nak karasa tiis. Ngan baik, kak ingat nak tena pikur nebikan kadinya. Gis gitu mah leswae eta mak paraji teh. Gis te inget di bumi alam. Tapi hari tak kejaro imah teh. Dak dumadak. Aya cirim anu asup anu tetela da jirim teh. Mangrupakeun jelmaan atawa anu malih warni. Jadi emak paraji majojoh dina waktu harita. Duka saha eta nunggeus malih warni teh. Dak dumadak asup ka jero imah. Cikan mana si nyai na ayeuna. Urang paradian ku emak. Sok ka dieu nyai. Ye emak ye. Cek mah paraji harita teh mah paraji palsu. Ngeus asup ka jero kamar. Tah geuning mah paraji ngeus datang jang. Heuh syukur syukur sok. Nyai sedatan-datannya. Lah bah mah kaluar weh heula jeung jang kohar sok ditungguan ku. Hi emaknya cek harita mang odi manehna mare kaluar. Nungguan di luar jeung anu jadi minantu nanya eta jang kohar. Atuh geus kitu mah mah paraji teh harita teh. Manehna tatahar sajaga diri pikeun marajian eta nyi esih dina peuting eta. Ma enggal ma pitus teh giat. Ah, aduh. Ah. Iya. Oh. Iya. Oh. Enggal ma abi teh giat ma. Jing deuna ieu teh maniku asa keungkeung teuing ma. Ma ma teh ngaraos keung kitu. Cik hari tanya si tumanya anu jadi indungna. Puku mah go ge sarua ye meni keung pisan. Aya naon ieu teh mah paraji atuh meni keungkeung teuingnya. Atuh hari eta mah paraji palsu nya tun anu sarunya rupa sarupa beuteut leungeutna jeung mah jojoh teh nembalan. Ah meureunan ieu mah rarasaan unggul nyai keun ulah. Di pikiran ka keung mah dari mama ah biasa we terus biasa teu ngarasa keung taun teh. Jeuk mah paraji harita teh sok mah uang paradian ayeuna mah sok atur napasna nyai. Harita teh geus kitu mah atuh nyi esih teh harita ngatur napas renghap na bari jeung ngeden. Satekah pola erek ngabarojoalkeun si utun inji dina gua garba atawa rahimna. Jeung kadenge di luar teh dak dumadak anjing babaung mata keung angin nyeor. Kayaan mungguh ketir jeung keung dina waktu harita. Atuh harita teh cangkoh hare jeung Mang Odi manehna kacida kaget na jeung kacida reuasna. Kitu deui mauneh. Sok sieun aya kajia dari kajadian anu teu dipihareup nu tumiba ka eta pitempatan. Sok sieun cenah aya makhluk anu sok biasa nyulikan orok. Atuh harita teh Mang Odi cacarita kana jadi minantuna. Alah jang. Betukohan teh sakeung kieu nya. Oh, cukup bacaan jang, bisa aja kitu kio. Bapak mah hariwang. Oh, kebijakan kapani lembur sajian mah. Loba orok anu di paling puku ke. Alah kumatu pak. Abi abi hariwang. Suksien. Pun anak teh. Kena aya nu maling pak. Kayaan menikung kio. Ulah letik hati. Mudah-mudahan we, ieu mah ukur kabeneran. Kayaan teh. Keur ieu we rarasaan wungkul. Carita ceuk Mang Odi manehna nenangkeun jadi minantuna. Sok padahal ari hatena mah tagiwur, sok inggis nu jadi anakna atawa nyi esih. Narandapan kajadian anu teu dipihareup dina peuting eta. Gua rawai harita teh kadenge horok geus kaluar tina gua garba nu geus gebrol ka alam dunya. Ditampanan ku mamar paraji palsu dina peuting harita. Tapi aneh satu tasna orang ngegebrol di tampananku eta mah paraji. Eta kayaan di imahna Mang Odi teh. Ngadadak harita teh ngarasa tunduh kaliwat saking. Betekuhan teh atuh. Geus puguh ari ni esih mah harita teh manehna teh ngeleyap sare. Jeung deui harita mah uneh oge sarua
ngeradak rumadak panona cepel teu bisa ditahan. Manehna geus ngesare teuing bra. Kitu deui harita Mang Odi. Kagitut jangkohar manehna teh ngagoleda geus sare. Manehna teu sadar. Geus sare tibra dina peuting harita. Atuh geus kitu mah eta mah paraji palsu anu geus nampanan orok teh. Mulen eta orok jeung geus neuk teu tali ari-arina mah di bulen di bedong. Geus kitu mah eta orok teh digidig bae dibawa ninggalkeun eta patempatan. Jelat. Jelong. Sangan sakilat cirimna teh geus ngaleos ninggalkeun imahna Mang Odi. Atuh kayaan teh di eta imah mah sarerea tibra eueuh pisan anu nganyahoankeun. Ayeuna urang kocapkeun harita eta maparaji palsu anu lumampah bari mamawa ngagegembol orok dina waktu harita. Jeung aneh orok teh jeut teu ceuri. Mani jempling we harita teh kawas-kawas anu sarua disirap. Jelang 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 jelang. Eta ciri maparaji palsu teh hayeuna mah geus robah deui wujudna teh. Mangarupakeun hiji ciri awewe kolot anu make baju sarua hideung. Ngan bae beungeut nama teka tembong da make topeng macan dina waktu harita. Tapi nalika manehna rek muru ka jalan anu berasna nyaeta ka leuweung Cibatok harita teh aya jak dumadak aya cirim anu ngagajleng make baju sarua bodas jeung make topeng kulit. Nyaeta cirim teh mangrupakeun hiji lalaki anu geus aya umuran. Make baju sarua bodas, cubah bodas, ngan bae beungeutna ditupan ku topeng kulit. Gambar jalma anu keur ngabalengeh seuri. Pok eta jalma anu make cubah bodas teh cacarita. Lepaskeun eta jalma. Eta budak teh lepaskeun, Nyai. Ceuk eta jalma anu anyar datang. Pok harita eta jirim anu make topeng macan teh cacarita. Hehehehe. Nanaonan jeung sahasil aing kumaha ning ngahalangan kana jajalaneun aing sia. Cek eta si topeng macan marupakeun hiji nini-nini teh ya. Pok atuh harita teh eta nu jubah bodas teh cacarita deui. Hehehehe. Teu perlu apa saha kuring. Tapi anu penting mah lepaskeun. Lepaskeun eta teh ulah mamawa orok kitu sagala rupa. Ngalakukeun tindakan anu dilarang ku aturan teh mangrupakeun tindakan anu teu dimenangkeun. Sabab geus malingan orok teh lain gawe anu bener. Lepaskeun deh. Dasar nini-nini kolot kumaneh. Cik eta jirim anu make baju bodas. Kurang ajar sahasa bener nasi ate ha. Bet asa wawuh kana dedegan amah. Ngan bae sora na asa teu wawuh kami teh. Cik eta nu ditopeng macan harita teh. Ulah kudu apal ka kuring. Ari kuring geus sabenerna apal ka ilaing nini ngan bae. Maneh mah moal apal ka kuring. Cuk eta anu make baju bah putih ngahaja sorana teh di cieun sangkan teu ka nyahoan ku eta wujud nini anu make topeng macan teh nyamunikeun diri tina pangningalina jeung pamingeumeutan eta nini anu make topeng anu geus nyulik orok teh. Kurang ajar sia lamun kitu mah. Maneh teh kudu modar ku leungeun nini deuleuh. Ceuk eta. Nini anu make topeng macan teh acorela cirimna teh narajang ka eta. Anu make cubah bodas, celat geujleng hiuk. Leungeun rek napabu kana carehan. Tapi harita gerakan eta nu make cubah bodas teh. Gerakanana mungguh lincah. Ngan sakila silat nakilekeun beungeutna atuh plos. Tinggelan eta nu make sinini teh nu make topeng macan teh ngageblos. Tapi harita sinini teh ngasupkeun tuntuyan panarajangna. Sukuna but bet harita terek
ngala kana kekemplong jeung kana iga burung. Tapi harita eta jubah bodas teh ngan sajor lat gerak kana muji ka kalangkang bae. Nyaon-nyaon geus aya di satukangeun sinini, bari pok terus cacarita. Hi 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 hi. Nah, naon atuh nini? Tong kitu sagala rupa teunte. Sabab kulama aya di dieu ye, di tukangeun nini. Ceuk eta cirim anu make jubah bodas. Halah, halah. Kurang ajar dulu. Sahasa bener nasi raing deh. Karena ilmu silat nama asa wawuh. Asa wawuh aing teh sia. Cik eta nini anu make topeng macan teh. Sabab manehna teh cenah asa wawuh karena gerakan ilmu silat anu dibanda ku eta si jubah bodas. Anu make topeng kulit anu gambarna teh jalma anu keur ngabelengeh seuri eta teh. Asa wawuh ngan bae cenah ketutupan ku topeng. Lamun cacakan lamun tekat tutupan ku topeng mah manehna bisa nganyahuankeun saha sabenerna eta anu make jubah bodas dina peuting harita. Urang ajar sia. Hayo, sang hareupan deui nini. Cek harita teh cek eta. Si nini anu make topeng macan teh ngacorelat deui ayeuna mah metakeun ajen kasaktena. Tina leungeunna ting barasa cahaya hejo anu ngabelesat. Rek ngajojok kana awakna tangtungan eta si jubah bodas. Tapi harita si jubah bodas terikat manehna cucurelatan nyingkahan etas samaran cahaya hejo. Nu akhirna mah eta samaran cahaya hejo teh keuna pisan kana tatangkalan anu aya di eta patempatan. Hiuk, cilekur, dorok-dok, harita teh. Tatangkalan teh pikeun karungkad, jeung ngabaledug. Ancur sapisan ku kakuatan eta nini-nini nu make topeng macan. Hehehe, ayeuna mah bakal keuna sia. Hiuk. Ayeuna mah samaran-samaran cahaya hejo teh beuki loba ngahujanan kana awakna eta nu jubah bodas. Tapi harita teh eta si jubah bodas teh nyedakapkeun leuna. Dak dumadak awakna teh dilapis ku cahaya anu warna bodas. Atuh samaran cahaya hejo teh tekeuna kana awakna malahan jadi mental maralikan ka eta nini-nini anu make topeng macan. Hiuk cilakur kelekar. Atuh harita si nini teh ucelang acelang nyingkahan panarajangna sorangan. Beki kaget dibae hasabab harita teh. Panarajangna bisa di singhareupan ku eta si jubah bodas jeung deui panarajang teh malikan ka sorangan. Puguh we atuh si nini teh ngarasa kawalahan dina waktu harita. Katuruk-turuk bari mawa orok. Manehna teu talaluasa. Kurang ajar, sahasa benerna eta mangkeluk teh. Aing asa wawuh kan ajian ilmu anu dipake ku eta si jubah bodas teh. Cek sini ini harita teh. Manehna gegerentasan sorangan. Pinuh kurasa kakaget dina peuting harita. Tapi manehna harita teh loba mikir sabab harita si jubah bodas kacorelat gerakanna mungguh cepet. Harita lirik heulang bae nyamberah anak hayam. Manehna nyamber gembolan orok teh disamber ku eta nu jubah bodas ngan sakilat eta gembolan orok teh geus aya dina leungeunna si jubah bodas. Hiuk belesat kep harita orok teh geus dibeunang di tewak. Atuh si nini harita nu make topeng macan teh manehna kacida kagetna jeung pok cacarita. Kurang ajar kadieukeun si eta. Kadieukeun eta orok boga kuring deuleu. Cek eta si nini harita teh. Ileng mibanda barang atawa orok anu jalma anu pilemburan sia. Aing ge nyaho. Ieu orok teh lain orok maneh. Tapi orok menang nyulik ti pilemburan. Gedeureunan eta laku lampah teh nini-nini peot. Cik eta si jubah bodas kita cacarita deui. Kurang ajar lamun kitu mah. Carana maneh teh kudu lipodaran ku nini deuleu. Cik eta si nini harita teh bari harita teh. Manehna ngarampal mantra na. Anu dipiharep harita teh eta si jubah bodas teh bisa kaperuhkeun ku eta ajian mantra pamikat na. Gerendeng wae atuh si nini teh ngamacakeun mantra na. Hayu mantra na mah teu kaharti deukeutin ngaranjang jawokan jaman baheula. Harita teh ngandung geteran hawa anu matakeuman dina waktu harita. Jeung deui harita ngadadak angin teh nyeor kadenge anjing babaung. Jeung deui kayaan teh mata ketir. Tapi harita si jubah bodas teh nagen dina tangtungan teu unggut kalinduan teu kedaga anginan.
Mahena tagen bari muserkeun kekuatan batin pikeun ngalawan eta hawa nu mangaruhan kana dirina. Akhirna mah dua kekuatan teh silih elehkeun. Atuh nu akhirna mah dina hasil bentrokan kekuatan batin anu teka tingali teh tingjel gurting berduka waskilat bae harita teh matak ingging eta patempatan jelegur geleger harita teh. Bari harita sinini teh ngajengkang awakna ka tukang. Teu kuat nadah kekuatan anu malindes ka dirina sorangan. Tapi harita ribut sinini teh ninggalkeun eta patempatan sabab teu mampu mun kudu adu hareupan jeung si eta si Jubah Bodas. Atuh geus kitu mah si Jubah Bodas teh ngacorelat manehna indit nepungan ka imahna Mang Odi. Bari eta orok teh ditun deuteundeun digigireun harita Nyi Esih. Geus kitu mah eta si Jubah Bodas teh ngacorelat ninggalkeun eta patempatan. Jeung deui harita teh si Jubah Bodas samemeh indit manehna bari matakeun kasaktena. Atuh harita pangeusi eta imah teh geus saladar tina teu inget di bumi alamna. Ada kudang tina sarena teh kawas-kawas anu beunang ku sirap, tapi ayeuna mah geus sadar tingkulisik. Memeh pangeusi eta imah tingkulisik si Jubah Bodas mah geus ninggalkeun eta patempatan. Katingali harita teh anu mimiti datang teh nyaeta mah paraji anu aya di jamban manehna geus sadar. Dari manehna mah ukur geus dilapisan kapiuhanna teh. Ae, nah itu orang tenggus kagak berol di luar, iya bawa kabar osotan, nyai hudang, iya. Atuh hirnya sih teh hudang. Mana orang abdi tapi tengah lenyap. Nuhun emak, abdi nabai tetes di parajian ku emak. Kalawan lusur langsar, kadie jang, kadie. Cik etanya sih bari gap karena orang. Ae, kapan hari emak mah? Kak tadi teh kapiuhan di jamban atau di pacilingan ieu can kaburu ngamarajihan. Nah mak, kapan emak tadi teh anu ngamarajihan abdi mak sidik pisan mak pisan. Keur kitu teh toro jual harita teh Mang Odi jeung Jang Kohar. Kitu deui harita miuneh ageun nu kakara sadar harita teh kaget pisan. Sabab maranehanna teh nganyahuankeun. Heuh kajadian orok geus ngagebrol ka alam pawenangan. Ayae, geulingan geus. Oh, geus lahiran. Geus boro jual teh tutun ninjeu teh, ngan bae teh sadar teh teh kadal kasarean. Jeung deukeuting kunaon. Pi alhamdulillah geuning salamet eueuh kitu kieu, Jang. Duh, budak teh geus kaluar, Jang. Harita ceuk. Mang Odi bungah pisan atuh kitu di Bandung jadi bapana Jang Kohar ribut nyambeurkeun. Alah, alhamdulillah, Nyai. Alhamdulillah urang teh geus salamet. Anak urang lahirina kayaan salamet, Nyai. Enya Kang, ngan bae anu kajadian matak aneh. Sabab pangakuan ti majojoh macana. Manehna teh teu ngalak ngarumah sangarajian abdi. Nah, rasa kitu mah. Lah, aras pisan Ujang, mah mah kan tadi ke kajaman. Ngan bae mah teh ngadadak, teu inget di bumi alam, ye. Hari mah sadar ka jero teh kasambak si Nyai geus. Geus aya budak geus gigireun si Nyai tah kitu. Aya ku aneh. Kumaha tu kieu, Pak? Aya kejadian aneh ye. Ceuk Jang Kohar tumanya ka nu jadi bapana nyaeta anu mitohana. Nya duka teuing aing geus kieu nya. Nah bisa kieu atuh. Apikeun bae lah. Nu penting mah budak salamet. Ceuk eta Mang Odi harita manehna mah teu mikirkeun atawa teu nguruskeun. Nya sanajan cenah eta mah paraji teu ngaku ngabarojoalkeun eta orok teu marajian, tapi nu penting mah eta incuna teh geus gubrak ka alam dunya kalawan salamet. Nya atuhkeun baik kitu mah saha atuh nya nu geus marajianana. Pihaku ari ngabarojoal sorangan mah mah teh kaget. Saumur-umur kakaraeun ngalaman kajadian nu saperti kieu. Cik si Majojo harita teh manehna gogodeg. Nya nu penting mah langeus mah paraji atuh ulah pikirannya. Da incu teh geus salamet keningan kaluar kalawan salamet. Yang meureunan buat teuing eta teh ngalindur. Nya mah paraji teh ngalindur do kaduan warajian tapi teu inget teh. Ceuk mah uneh harita teh cacarita. Nya aduh ka teuing atuh da nini geus tadi teh teu sadar ieu. Ceuk mah jojo harita teh. Atuh ari geus kitu mah. Kahayaan di eta imah teh bunga sabab eta jebang bayi teh si Utun Inji geus lahiran da kahayaan salamet. Ngan bae harita teh dina poe isukan di lembur
Lekok surah teh kacida genjileng na jeng gujrud na. Sabab teteh lah cenah. Jang dasman teh. Gestiwas dina kayaan. Anu tutung geheng kawas kaduruk. Nah peting eta. Peting tadi teh cenah nges ngejajabkan awewe nyata nyesin. Ngan bayi harita teh nges kapangi kasampak teh. Ku batur nanuker ngarona teh ha. Geus kasampak geus eueuh nyawaan dina waktu harita. Atuh harita digujrud. Kayaan teh jadi pahibut. Bari jeung mawa eta layona, Jang Dasman dibawa mulang ka imahna. Alah teu nyangka lah. Dewek mah heueuh. Cacakan lamun ku dewek dianteurkeun dana lah beuting tadi. Meureunan dewek anu bakal jadi korban teh. Cek harita cek sia. Aki hari tanu manehna teh hayang pisan nganteurkeun eta wanoja nu ngandalah nyesin ngan bae hari ta teh nya ku Mang Ijot dititah ka Jang Dasman atuh hari ta Mang Ijot teh ngarasa dosa manehna beut nitah Jang Dasman pikeun nganteurkeun eta wanoja nu ngandalah nyesin anu tetela geus nungtun Raja Wisuna di eta lembur nu ngakibatkeun hari Jang Dasman teh geus ajal binasa dina kaayaan anu matak pikawatireun. Halah, asa dosa we emang mah. Beut kita si Jang Dasman lah. Jadi we, tiwas. Jadi korban kan, jadi jalma anu. Teuing sang kanyahoan sahasana mah. Jeung kakararan eh, kejadian di lembur batur teh ayeuna mah kejadian di lembur urang. Cek harita cek Mang Ijot. Alah, tapi da meureun geus nasibna tuh Mang Ijot. Cacak-cacak lamun aki beting anu nganterkeun aki nu jadi korban teh. Dasar kudu panjang umur si aki lah. Tapi nah jadi aduh jadi serarieun eta teh. Sok sieun leuwih mahabu ya di lembur urang geus aya di mimitian kieu mah. Lembur urang teh jadi teu aman. Ceuk Mang Ijot harita teh. Atuh geus kitu mah harita teh paolot datang nyampeurkeun ka dinya. Ayeuna mah urang pula sara sabab sanajan dina kajian kitu ge geus kewajiban urang Jang Dasman teh kudu dipulasara. Jang Dasman geus titis tulisna meureunan kudu ngalaman kitu ngan ti dieu urang kudu waspada sabab tetela lembur urang teh geus kadatangan ku jalma anu nuntun Raja Wisuna. Jadi bapa nekeunkeun ka warga wilembur anu sejena sangkan waspada jeung ati-ati ronda dihangkeutkeun jeung di lamun aya kitu kieu ulah wawanian sasoranganan sabab tetela Jang Dasman oge anu haat rek nulungan hiji wanoja nyanyi-nyesin sasoranganan mah ngalaman kajadian anu saperti kieu sokomo para jajaka sabab nu jadi inceran eta makhluk teh tayalian cenah eta jajaka anu masih keneh perjaka keneh da sanajan nya tadi peting lamun si aki anu ngajajabkeun mah meureun moal jadi korban sabab eta makhluk teh anu diincar majajaka. Alah tuh kan bener Mang Ijot. Cacakan lamun ku aki mah meureun moal maeot. Moal bakal salamet si Jang Dasman teh. Tapi da meureun heuh. Geus kitu nasib berapa RT? Paolot tah kitu lah. Ceuk Mang Ijot harita teh. Ya geus ayeuna mah da geus nasibna kitu. Ayo warga lembur. Urang pula pulasara wae teh layon teh. Atuh geus kitu mah harita layon Mang Jang Dasman teh di pulasara sakuma mistina. Atuh kulawargana teh mani harita teh. Mani ketingali sedih pisan. Sateutela kajadian di lembur batur teh kajadian di kulawargana sorangan. Alah mama teh nyangka Jang Dasman atuh bet ngalaman nasib teh saperti kieu-kieu teuing yeuh wangkaning can kawin maneh teh. Aduh anakan hiji-hijina teh atuh paolot. Ya geus kumaha tuh ma. Terimakeun we urang teh sadrah ka rumah kawasa. Heeh. Sing sabar. Atuh geus kitu mah harita mah. Melayon Jang Dasman teh dilepulasara dikurebkeun sakua mistina. Kaayaan teh mungguh ketir jeung pikasieuneun dina waktu